Ini bardak buah kemana? Assalamualaikum, oh, balik deh jeung urang Ujang Excel Dupan Haris Alamahoy budak lemang toksnya. Tadi dia aya bangunannya menang nyugu ya. Geus menang nyugu ya kai bahana tina kai. Ayeuna bade taros ka Junet kersana Mang Junet taos ka de. Bener-bener. Ayo jadi tina naon ieu teh bahana wa? Tina kai naon ieu teh? Bahan warna. Ada malah hese atau anak minta gitu. Ah biasa we, ieu mah ah heureuy ah we gawe. Aya kai urut sugu pasangkeun ka dinya. Pamit teu aya nya teu aya we. Alhamdulillah kita dikumpul-kumpul maning. Tos jangkung ayeuna ye. Teu urang tinggalinya. Kagigir. Ah goblok. Murusut. Eh punten ah. Punten. Dikaja anjing kana kabel. Jadi kinyawa. Punten. Hampura. Heureuy. Rekayasa.